hayang dikumahakeun eta teh ku kuring. Hah? Rek dibongkar deui. Aduh. Salah. Salah naon maksudna? Hayang beureum, ieu nana hayang saeutik. Hayang beureum naon maksudna teh? Nah, ieu nana Jadi, teh papana teh. Papana hayang beureum. Beureum, ieu teh gede teuing nya lolompeanana, cenah hayang leutik lolompeanana. Aya lieuran eta. Aya lieuran, lain kita tadi. Lain ta tadi. Heeh, ari keur magrib kakara. Magrib rek dikirimkeun iraha ieu. Isuk dikirimkeunana. Isuk, aduh. Waktu sholat mah. Tony, gawean eta Tony. Oh, nyata. Ah. Yun, ah. Aduh. Ah, Pusing ieu kudu beureum cenah. Hayang beureum ari reum reumai kacang ari cang cangcut hejo. Eh, tidak ampun. Di ketemuan kami rek dinas, kongkorong can anu. Ah, Ton eta di awal deui. Di awal deui. Tah, ieu atuh salah wae ah. Eta tadi geura bacaan keneh henteu. Barang keneh aya ayeuna aya perobihan. Nyiksa jelema mah kumaha we carana? Teu kudu digebugan wae nyiksa jelema mah nya ceu. Aya tadi balikan deui ti mimiti. Balikan deui ti mimiti da jelema mah komplain. Aduh, kumaha ieu teh. Padahal tadi teh pan geus anggeus nya. Anggeus tinggal hari ini untung isukan acarana. Coba mah ayeuna acarana. Bahaya we. Balikan deui bae atuh lah ulah. Potongan wae dibalikan teh. Kali-kali masih merek balikan deui. Cuman nu geus anggeus ge bonggaran kabeh. Emangna ai bobogohan jeung urang, kawin jeung batur. Eta teh nu kitu teh ku kacabalan. Nya. Eh, mending kitu daripada reuneuh ku urang dikawin batur. Ai reuneuh ku urang ai dikawin ku batur teu ngeunah tah. Ai bobogohan jeung urang, susah jeung urang, ai kawin jeung batur andeng. Atuh well meureunah teh. Ah. Aing sedih euy. Leungit nutur-nutur wae kan suku ka dieu. Jeung nu Daripada dituturkeun rana kudu dikawin. Urang mah daripada dituturkeun reungit mending dituturkeun rana. Heueuh, nyata. Pugu tanggung jawabna. Jeung reungitna teh bisa gede kitu deui. Teuing naruturkeun reungit naruturkeun deui. Nyipun-pun oge. Teuing tuh. Sok bereskeun lah. Isukan ieu teh kudu dikaanterkeun teh nya. Oh, ayeuna dianterkeun mah. Kan bae sabar, sabar. Tong loba amek-amekan, tenang we. Atuh da. Heh, Kan wae aing kumaha mah. sia teh Tony. Sia teh mah. Sabar ibu, sabar ya bu ya, tenang Zaman ya bu ya. kieu mah sabar mah beakeun cenah. Sabar, tong amek-amekan bae atuh aing mah. Bae wae. Da aing teh manusia. Manusia biasa. Sabar ada batasnya, guys. Batas, batas lah, batas tah. Kade kakeureut. Kieu Bae tah, asal ulah kakeureut hate. Tah kieu para wargi lamun keur aya pesenan terus pesenan teh gagal ditolak gitunya pesenan teh langsung kudu digawean di timimiti guys, timimiti. Aduh. Udah riweuh. Riweuh. Nah, jadi gitu. Mami aya eta keur iraha eta. Keur iraha cing aja dong atuh tanya wae nya mah nya. Meuli geus direwekan wae kita tadi. Tang ting trung, tang ting trung, tanya deui. Lain bantuan mah jedog we kitu. Maksudna teh kan abdi teh nanyakeun eta. Oh, ngajedog heula. Nyaho ieu teh kerusuh. Kan abdi mah nanyakeun teh kerusuh atawa keur iraha. Keur ayeuna. Gitu. Hei. Ya Allah. Tuh, hanapkeun. Kirang hanap. Nya eta keur Lem mana lem, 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 cing atuh lem, nyokot lem atuh cicing.